Biarkan saja, biar jangar kana hulu. Mek, mana meni haharingan wae nya boga kabungah. Naon atuh caritakeun? Boro-boro bungah aing teh, bukan panas hate ieu teh. Itu teu karuh-karuh nya panas hate kunaon sih teh? Batur maneh si Iti. Si Iti. Heueuh anjir, balaga beuki wae sombong ayeuna teh. Emang sombong naon si Iti? Kan si Iti teh tas panen pare. Heuh, terus anjir sombongna balagana geura dijejer-jejer parena teh di sisi jalan. Dipoe meureun eta mah atuh. Heueuh, dipoe mah dipoe. Tapi tong sisi jalan teh atuh da meuni katuh poe yang dekat ku batur teh. Itu wajar pan si Iti mah teu boga buruan atuh. Ah, geus puguh eta mah sombong. Lamun niat mah geus we moena di tengah imah, moal katuh ku batur. Ah, anjing bebaturan eueuh teuing sidang baik ah. Emang aing salah gitu ngomong?